anjing badak ki oi dari selat tawa. Anjing badak ki oi dari selat tawa. Ada tak anjing badak ki oi dari selat tawa. Tuh ta. Mun. Ngalenyap. Ngalenyap wes kakek aduh si jalan aduh. Warga Dedes Bojonggowong aduh newak ayo newak tinggal yeuna euy mirip walaupun nenek kitu atuh set kitu gajlek bae kadinya aya PR kan geus leuleuh. Wak bos, datang ke peser. Wak, betul kan mam latu. Wak, hema piton. Mas batak bos. Mas batak. Itulah orang hepeng, nggak punya uang bang. Iya. Taken lah, itulah bos. Iya. Podo itu ceket. Ah mantap. Kau suh Mang Darta. Aduh gogok teh. Ulah disimpan lagi di kandang doma. Domo nggak gedean. Ade minggu ke moro muhun kaosu iki. Terus cuma ada aja kok. Kakek geus ieu tuh. Aduh. Hei. Eta lah supados teu ceket cen sore teh. Nu mira we. Aduh komisi ya teh. Peserta Nokia Mang Darta. Kuat. Tewak. Dagan lur. Eh, biu dagan alah lur. Ranya ieu sugan we aya bituran deui nya, orang biturkeun deui ah ka Bojonggowong. Nengan lokasinya, lokasi nu anyar euy. Ayeuna ieu jumah ayeuna. Jeung bos sungkul, bos kakek ieu. Rada reureuh jalangna meureun lur. Kamari mah kana inang ieu bos kakek teu eueuh wae absen lur. Tarik beger gi. Kana keuk jalang. Ayeuna karek-keredam yang miang ngeureun euy bos kakek ye. Aleh. Tarik ke aya geus beureun geus ye kepacak ngeureun ke. Ngadur yang geus macak mah geura lur. Hampurannya ah resep heureuy lur. Yo digaskeun deui lur kami mah. Up api. Baro'ol we lur euy. Cuk. Mencarian deh lur, can mangih deh, eh, aduh, lapor. Kedon kena monyet, eh. Ihu. Ah, gih, lamun peting, lamun dibere peting, itu bakal bok belah, gana acara, eh. Kadu emang si yakin cara kena. Cuk, monyet. Cuk, ah, paduli, dinu hantar mah. Jangan dirur, sugan we atau ayak naon. Up. Hah? Oh. Hihu. Aduh, lakek ye. Lapur lur, can mangi kene udagan ye tisuk-isuk. Kerek sekali ye, tadi di bebedahan sprengkel beri tukar video. Bos. Bos kakek lemah, ey. Leles lur, udah gan lur. Mual keberi. Bos. Lungsai bos. Hinyai mata hinyai bos. Bos. Bos hinyai bos. Kau rumah Darta ya, aduh. Hinya. Bos.
sepuh. Keun we aing moro mah lur, penting mah initnya antara aya jeung eueuhna mah selalu lur dangaranana ge hiburan, kadang aya, kadang eueuh. Abok aing. Hey. Meureun kitu lur. Yo ah digaskeun deui. Haban we digaskeun euy. Cidawi geng selemah euy itu ah. Yo. Lulululululululul. Keprokan gi, keprokan gi. Gawat. Tah juga ngertek gi kadinya gi. Gawat. Tewak. Gawat. Gawat. Tinggalan ke. Tata anjing badak ge oi dari selat awa. Tu tata. Tata anjing badak ge oi dari selat awa. Tata anjing badak ge oi dari selat awa. Tu tata tata tata. Yo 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 yo. Halo. Ku gade mol. Sebu. Desna. Mohon. Wui. Adau. Api. Wui. Tolo igi papa gi. Papak dulu woy. Wuy, acil. Goat. Udah ganur. Oke. Woi. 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 Halo. Woi. Woi. Halo. Diahkeun dulu euy PR PR lah deh. Dia dulu di pasian ye air jam-jam. Air jam-jam anjing. Air jam-jam lur. Asup kana ieu nya ah. Naon? Bau ieu. Tuh.
picun ieu. Jangan udah we eta mah kos biasa eta bin mah kenaon. Bakal mayuar rumah ni mah. Karena geus beakeun nang beakeun. Ini sok-sok beakeun eta tinyuh. Tinyuh-tinyuh bos. Tinyuh. Ada awar biasa bagian ieu na. Karan aduh. Jadi lamun an euy. Ngalamun. Anjing eta caricing e. Ngalamun. Ngalenyap. Ngalenyap bos kake aduh si jalan aduh. Pak warga Dedes Dedes Bojonggowong aduh. Newak. Newak. Ai newak tinggal ieu na euy. Mirip walaupun nenek kitu atuh set. Kitu gajlek be kadinya. Ah iya. PR kan. Nges leles ieu tu mangi udagan. Aduh, Dedes sekalian aya di lalebar. Dedes kahot eta mah lur. Sekarung pisan. Moang ke insyaallah bakal. Tuh atuh eta mah Dedes Gunung Gede, lur gerotan ditu ah. Kudu dijamu heula lur ah. Ada stamina na naik beli. Di pasian naon eta teh bos tinggalikeun lah bos. Khas Batak. Eta ieu mah piton. Ima piton, ah, ya teteh hormon piton. Ima piton heula ah merada ieu. Hormon eta teh. Di ima piton heula lur. Mana tanah? Mana? Cangkir. Cangkir. Eh, ieu kantong aduh. Sugan euy aya lasunan euy. Liangnya tak kena liang. Oh. Sudah. Emang ngarenangan gini, lain iya, lain batu, tani. Tani. Pak cuma gali itu. Si. Masuk kena liang, eh. Sugane itu ayah. Poin, eh. Tah, aku etasau. Thank you very much buat rekan-rekan sama Sobi yang udah menyimaknya khususnya. Mungkin beruan kali ini jong lur euy. Ampuranya ngaranan ge hiburan lur antara meunang jeung teu lur penting hiburannya kasalurkeun. Nuhun pisan anu geus nyimak kasadayana rekan Sobi. Yo, salam gokak. Lanjut di video nu lainnya.